Jadi wali mah geus eueuh ikhtiar lantaran geus eueuh jang nempelkeun ganjaran sebab di dirina geus teu hayangeun ganjaran. Teu embung siksa teu hayang ganjaran. Hayang ka mana? Hiji we Allah aing mah nu nyieunna al-mudabbir wal musakkid wal muharrik. Eta bae jawaban tah geus eueuh ikhtiar, eueuh sorangan. Eueuh sorangan teh kos kitu teh eueuh. Jadi ketika sholat ge eueuh ikhtiaran Allah we Allahu akbar babacaan dan les we hese nyaritakeunana lantaran eta mah dicaritakeun ku kumaha ge moal bisa sebab tah merasa tah kuari geus aya ye di jero hate nurusup ka jero menang ti Allah atuh urang teh dijaga dedelean dedengean ucap cecekelan lengkah kabeh dijaga geus ngeunaheun hirup di dinya ngadengekeun suara jelema nu ngaji Al-Qur'an misalna geus lain make ceuli ahli marifat geus lain make ceuli lain geus kitu kadenge ku ceuli henteu lamun aya nu ngaji misalna teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim kadengena lain ku ceuli ku ieu ku 10 bulu ngeunaheun jadi tepugu kadengena di mana tepugu ngan ngeunaheun bae ngeunaheun mantap ka jureup bees ngeunaheun hese kos kitu baladaran rasa jadi urang lamun keur salat misalnya kedatang ke waktu salat imaman maghrib atau isya Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim urang kaberan dibere ku Allah ngeunaheun lain sora imam model Muammar model Humaydi lain makhraj geus teu diitibar suara geus teu diitibar ngeunaheun wallahu alam eta rasa ngeunah teh kumaha hese nyaritakeunana lantaran datangna ge lain ti ceulik ngeunaheun teh sabulu-bulu bae ngeunaheun padahal mah lamun ceuk ahli qiraat mah salah teh babacaan salah teh babacaan teh mungkin madna mungkin makhrajna salah tapi geus ngeunaheun bae tah rahasia Allah teh datang ka kos kitu teh eta teh geus datang ngeunaheun jadi geus teu hayangeun nya lagi maca ge hayangna ngadengekeun bae lantaran ngeunah bisa ngabedakeun nya lamun geus kos kitu teh antara ieu sifat rububiyah nu ieu mah bogana sifat ubudiyah sebabnya geus jadi wali